Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadaya anu aya di mana wae ayana anu karasa nuju muka YouTube Jet Channel Wilujeng Tepang sareng Simkuring dina acara obrolan sawokah urang lembur anu biasa di saung paniisan. Alhamdulillah Kang Ros tepang deui. Aduh kumaha daman Kang Ros. Alhamdulillah. Aduh mau pada jam mencet ya seeutik. Lamun ku awe mah diutek-utek betah. Nah ku Kang Ros mah aduh kada bingung. Aduh alhamdulillah wargi waris sadaya Simkuring disarengan di sareng Kang Ros. Ya, mohon Kang Ros ya. Mohon dina acara biasa we urang diajar ngahalang gitu. Mohon tah Simkuring teh anggar kataji ku Kang Ros teh sabab aneh tapi nyata. Aneh tapi nyata teh naon? Ari wujud pabeget, ari swanten istri. Dibalik. Dibalik bener. Iya aduh. Mohon tah ayeuna Simkuring teh hoyong ngadangu lagu gitu. Ngalagu we lah salagu lagu naon we Kang Ros mangga lah. Simkuring bade ngadangukeun gitu mohon nya. Mangga Kang Ros. Tapi judul laguna Nikmat Duriat ya atunya. Ya iya sok nikmat duriat kan tenan nikmat duriat. Aduh karesep abdi eta mah. Peting harita Bener. basa kuring jeung manehna waktu patuker carita mere janji jang subaya Mereka suara asik di saung hujan. nu pinuh ku pangharapan Nya. pikeun asih nu munggaran Alah. doaan ngumbar lamunan Nya. hayang hirup sauyunan Tapi bari singa. anjaga nikmat duriat tersangka ku bisa pegang Aduh, ada mantap bae. goreng mie yuni balebal Alah. ngan ukur mata tibelah Aduh. tong taingan jung tunan Kenaon? tong taingan tersangka jung tunan atuh tersangka duh pasep Kumaha? mani raos pisan Loh. duh Alah, bari ket gelenye. nikmat Ket gelenye gitu. udar durian Alhamdulillahnya Kang Ros. tapi pikir Kunaon? da tetep ngair Aja aya gerakan mana yang pegat teh. junggeunam Kunaon jeung Yunan deui teh cenah. abdi teh hoyong terang Naon? jeung di dieu Aya sugan teh hayang terang jero anak. duh abdina Kunaon? manehna rangsa abdi nyarita pase Nasa kunaon? hese di kadal-kadana Budeg. Tina hate we di sidem. mata keriput dapalalaun Alhamdulillah Kang Rosnya. Eta teh salah sabios painten lagu gitu. Yakin we anu penting mah Simkuring mah kataji teh ku swantena gitu. Ai rupi pameget ya teh. Ari swantena manikot istri gitu. Aduh, ampun. Da istri mah deui duka salantrang ge bakal kieu duka moal. Alhamdulillah ya Kang Ros, hatur nuhun pisan parantos tiasa nyarengan Simkuring dina acara obrolan samoka urang lembur anu sasarengan sareng Jet Channel nya. Ieu bari jeung suasana ngairing kieu di Pilemuran mah gitu.
mudah-mudahan orang sadayana aya dina rahmat pitulung mantenna nya Kang Rosnya. Amin. Itu insyaallah sanes waktu urang tetang deui teu kenging hilap subscribe sareng like di Z channel. Hatur nuhun kana segala rupi bantosanana. Mudah-mudahan kasayan sadayana sing dibales ku Maha Kawasa. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.